Wilujeng enjing kasadayana baraya-baraya Sunda. Abi mah da orang Sunda, bade nyariosna ge ku basa Sunda we nya. Ngarah teu kararagok tuh. Ieu teh abi teh hoyong ngantosan naon kitu, moyan tuh. Tapi teu acan dugi ieu, kahalangan sigana mah ku bumi. Pami enjing-enjing teh da sok hoyong moyan wae. Cuacana ari siang osok panas, ari ieu mah naon sawawengi mah tiris, janten enjing-enjing teh kedinginan gitu, janten hoyong moyan. Mah itu-hitung setor muka ke ka Bos Meta nya. Setor muka ka Bos Meta sambil moyan. Sambil moyan. Pokona mah ada setor mukanya. Ari Obong janten kreator pemula, tapi ari payunan naon ieu teh kamera sok isinan, tah ulah sampai ka kitu nya. Kreator pemula mah kedah semangat, konsisten terus, ulah isinan. Abi mah alim cenah, isin di payunan kamera teh. Har da atuh kedah setor muka, rek kumaha. Pokona mah semangat we nya ka kreator pemula. Teu acan dimonet, mugia enggal dimonet nya. Anu atos dimonet mudah-mudahan sing enggal-enggal ngarasakeun gajihan nya. Pokona mah kedah konsisten we, ulah kumaha-kumaha ieu, kumaha konten teh hararese teu bisa konten teh kumaha, ulah kumaha-kumahaan kan kieu ge sapertos konten deui nya. Konten kan ieu ge nya baraya. Pokona mah kedah semangat we.